Aduh, mujurna ieu mah. Sawah teh geus karoneng, moro dibuatan ah. Adah, sawah teh geus aya nu ngabuatan. Aduh, kusanya lalawora banget. Aduh, aing kumanya rek dibuatan sawah aing geus aya nu ngabuatan. Aing dek madang kumaha moron. Yang geus lah aing dek laporan lah ka desa kieu carana mah. Anjir, Jil. Lari borang teh fisik kau, Jil. Ya om, mau lari pagi tuh. Anak-anak FGC-nya belum pada bangun om. Apalagi kameramennya om, kebluk banget. Oh kajun, Jil. Lari borang ge. Ambe otot nang ngagedean. Ya om, ini juga baru lari sehari tuh. Otot udah pada gede, lihat om. Ada tekiram-kiram. Om Yus mah suka gitu sama saya. Oh, om Yus habis di sawah ya? Mana padinya om? Nya om parana ge, Jil. Da anu ngabuatan, nya teh geus anu ngabuatan mah. Ya geus ayeuna, Jil, hayu anter aing ka desa laporan ka kuwu. Sia kudu nganter aing ka kuwu ka ditu ka desa. Lamun henteu pegat jadi bebaturan, Jil. Om, jangan ikut-ikutan, itu mah punya saya. Nya kajun teh nya, Jil, ngiluan lah nu bisi bekuna nah. Soalnya mah ieu teh di tengah kebon bisik mana ngagubrak nya aing ge mending bae unu nulungan teh lain. Ngilu ngagubrak, Jil. Ya, tenang dulu om, jangan ngegas. Emang sawah om Yus yang udah ada yang ngebabat di mana om? Ya itu teh, Jil, sawah nu disepat beres teh, geus di aya di ngababat batur. Lah om, kan sawah yang di sepat beres mah udah dijual sama om, kan udah cair. Ya pantes om ada yang ngebabat juga. Itu mah sama yang pemilik barunya om. Ya meureun aing nya percuma meureun nya laporan ka desa ge nya. Meureun pasti aing pasti nu didesak meureun nya di desanya. Aduh aing nya geus lah aing mikiran di usaha lah nya usaha naon, Jil lah aing bingung. Ya iyalah om, pasti om Ius yang kalah, om Ius yang dituntut. Ya udah, saya mau nerusin lari lagi. Om, nah mana lulus gitu? Nya, Padian meniloyop sia solatri hayang madang padian. aduh karunya teuing euy. Ai itu aya rek madang mah di ditu di imah. Saya tak kieu heng kieu heuh. Padian, tapi rencang sangunna teh aya naon padian? Aya lokasin jeung pedah itu om, bisa rek dahar mah. Rambu padian, aya lokasi jeung pada mah hayang geus spaghetti padian, si pizza, siput, ayam goreng padian nu kitu karek butung urang kaeusi padian. Om ini rewel banget. Yang saya urang mah, daek syukurin teu kajeun sok. Ale mah anu aya nu kitu padian, geus lah kami mah kajem mending kana nahan lapar jeung nahan salatri padian. Geus mendek piang padian heuh. Aos leungeun padian. Terus Sok. Teh Tina, balik ke mana Teh Tina?
Bade ka pasar, hayu bade ngiring mah padian bareng. Untuk teh Tina keur paceklik euy, teu boga duit kami mah. Omongan hayu padian tina mayunannya. Oh nya mangga teh Tina, mangga. Mangga. Aduh, geus teu kuat ieu mah euy. Geus moal bisa dijalankeun deui. Deuk istirahat lagi di ditu. Yuk. Aduh, aya Om Ius, hirup kene henteu nya. Om Ius. Aduh, kulan teh Tina aya naon? Om Ius tujuh naon di dieu? Aduh, ieu teh teu kuat di Tina, kami teh hayang emam. Tina, deu ka mana kitu nya? Ieu Om bade ka pasar, Om Ius bade nitip. Hek putina dipangmeserkeun. Henteu Bitina teu gaduh cicis, kumaha lamun di Bitina heula? Kana mah bayar namanya Yarnen bae. Aduh Om Ius maaf, sanes tina pelit. Tapi tina nate nyendak cicis nate sakedik. Nyantosnya Om tina mayunan bisi kaburu burit. Ieu Om. Teh Tina mau kemana? Iya teh bade ka pasar, teh bade ka mana? Sama mau ke pasar. Mas ayo be bareng teh. Hayu. Hayu, aduh lesu banget. Padian iya kaleren sanaya si teteh bisi bade nuhunkeun saran. Emang padiannya kenapa? Yo teh, kami teh hayang jadi pilot len ngan teu katutugan. Ku teh Yuyus jeung teh Tina malah dibere kertas. Alah-alah nu kurang kami na teh. Kumaha carananya teh ambeanan cita-cita orang kacapai. Aya saran teh teh. Jika cita-citamu setinggi langit, maka tundukkanlah kepalamu dalam bersujud, rendahkanlah hatimu dengan berdoa, jalani dengan sabar, selebihnya serahkan saja sama Allah yang maha menentukan segala sesuatu. Bade ke pasarnya ada so tadi aya nu jahat kami teh tadi 3-4 kali tuh langsung ngudagan anu kemana oh ieu teh kami teh Ah maknya padian aya nu jahat teh. teh Tina kami mah asli tara ngabohong. Arti kata jahat. Nyapal banget Bitina, jahat anu jahat mah rampok, garong, copet, sok si guru ge asuh. Aya gitu. Sanes padian arti kata jahat, jantung hati. Kau bahagia, kau bahagia.
Kamu